Ari barudak kamarana ningan euweuh ning di daguan di dieu teh pan tadi janjian di dieu lain. Heeh, ari tadi janjianna kumaha da urang oge tadi teh udah sere langsung ka dieu. Maca grup teh ujug-ujug ka dieu we urang teh da. Teu merhatikeun barudak darekeun teu mah. Asa sabanarna mah ieu teh tuduh keneh kan kapaksa we ka dieu urang teh. Da maneh tadi gamis sekolah doa jadi ringrang. Apan tadi ku urang geus dibejaan ka maneh dina grup. Bejaan barudak lamun anu can maraca teleponan miskolan atuh arek naon maneh jadi wakil urang. Arek kitu carana mah kudu urang-urang keneh nya ngabejaan ka barudak teh. Coba ini tempo, tempo dina grup tah. Nah ini mah urang teu mawa HP, kamari ge mawa HP ka gunung teh leungit dengan. Coba can lunas di urang dina Akulaku teh teh. Ayeuna mah urang teu mawa HP uli teh bisi leungit deui. Kita kira ngiridit sih teh urang di tetangga. Ih, ari maneh ku ngerakeun-ngerakeun teuing sia teh. Pira ge tibang HP harga 200.000 ge aya atuh teh ulah waka gaya, nu penting mah bisa komunikasi jeung babaturan jeung keluarga. Ulah hayang nu alus-alus sia teh, penting bisa WA we jeung Facebook. Ngerakeun teuing. Lain kitu sia teh, pan aing teh beureunan kudu ngajaga gaya supaya harima aing bogoheun. Piraku ibu geus koneng kieu, kacamata geus warna hejo kieu, geus make sweater keren bari jeung can lunas oge. Piraku HP jadul ciritit sia teh. Cik atuh hargaan aing saeutik lah. Barina atuh teh teh buuk teh geus dihideungan, geus dibodasan, geus dihejoan, geus dikonengan sakalian atuh sia ku jahean bungkus ke nya pais sia teh lah. Runyit ting ningalina teh. Lah geus ada urang balik we lah. Piraku ieu teh camping teh kaduaan geus urang balik ada lah. Urang main FF di imah mah. Urang nonton ieu, nonton sinetron situ ya. Urang balik ya.